Anjing teh si wakil ka mana ieu teh di? Geus jam terus jam 2 can aya wae deh teu katempo di lagi kudu make kaca panon. Telepon, telepon. Halo. Halo. Sok burukeun ka dieu tuh. Jam 2 urang ieu urang teh meeting-meeting penting. Kela. Sok buru ka dieu. Oh, kela. Aya naon si lurah ah aing keur ngeunah dahar teh. Bodoh we kumpulan teh euy. Kenapa? Halo, Damang. Alhamdulillah. Anjing. Naon, Pak? Nah, wakil aing jadi kieu gendut geus. Oh, Pak. Kemarin teh nu wakil kamari. Oh, nu leutik. Oke. Mun begeng teh ke Jakarta, Pak. Kata naon ke Jakarta? Eta ninina. Ninina ninina, bener ngomong teh. Oh, ninina, heeh, salah mah. Ditajong nya ninina teh. Nah, Citajong bisa ke rumah sakit ya ke Jakarta. Kan jauh, ninina mah di ditu orang Jakarta. Oh, kalunya itu jempolna euy, melendung. Melendung. Oh, dulu melendung. Citajong solokan ini nih. Kalunya aing. Dibanding eueuh nulungan. Ini tuh si lurah si wakil teh ka ditu. Geus bae lah ari soal ganti-ganti mah kan gampang tuh bisa diobrolkeun deui teh mah geus we mah. Urang berbicara tentang sosis. Sosis kumaha? Sosis teh nu suami sieun istri mah jeung apa teu? Pan maneh mah heula mah ieu mah jadi ieu nya. Jadi karena teh nan? Nu baris, Pak. Nu baris nya. Heeh, ngiluan. Jadi mana jadi ini jadi wakil orang. Heeh, si anak naik jabatan. Oh, anu urang ngobrolkeun itu. Dalam urang teh teh geus rek 100% teh sieun. Salah kita sieun ka pamajikan. Seriunan pamajikan teh. Heula ieu teh ulah karaket wae. Ai bapak sieun teh pamajikan. Henteu urang mah teh sieun da wani ka pamajikan. Benar ya. Halus kade. Pokona mah aing mah teh sieun. Sieun. Aya bejana sia teh sieun ka aing. Tuh jahitan popoean. Saha eta? Pamajikan aing. Pamajikan. Ya aing jadi bantuan aing. Ah, jauh ah. Ditah we ka batur ah, ieu boga lurah teh sieun pamajikan sorangan lagi sieun.